teraskeun we nang nya. Dan ayeuna mah urang teh nyaho we. Berarti lamun aya nu keur ngaji nangunya berarti si eta teh cangkeul wujud. Gusti nu anu eta sobat sorangan disebut gurih Allahu Akbar. Dua main terek. Nu katilu di mana-mana aya pangaosan maka di dinya bakal dipinuhan ku makhluk Allah nu disebutkeun mala. Ieu teh nu urang nu untung jak urang jelekong teh. Ketika aya pangaosan siga kieu ku Allah malaikat teh dipiwarang malaikat turun ka jelekong di Masjid Al-Kautsar. Eta aya manusia jam 10 leuwih masih kene ngariungna keur naon eta teh. Wallahu a'lam padahal Allah mah tos uningal. Burusut malaikat datang ka ieu tempat ternyata malaikat ningali di Cilekong di Masjid Al-Kautsar aya jelema ngariung sakieu lobana lain keur teu pararuguh tapi keur ngariung dina tempat ngaji. Laporan ka Allah Gusti kitu nu ngariung di Al-Kautsar teh nuju ngaos Gusti nuju thalabul ilmi. Maka saur Allah kumaha malaikat wayahna maneh balik deui ka eta tempat tong waka ingkah di eta tempat salagi can nyabutan dosa-dosa manusia di eta tempat. Amin ya rabbal alamin. Mata diakui atau tidak percaya atau henteu penting ayeuna teh urang keur dicabutan do. Geuning cenah jangsa teh karasa ku ece mah. Tak iya nya ahna Allah, urang mah dicabut bulu ge beus kumaha dicabut dosa. Baca di belah mana dina tadzkirah Qurtubi dijelaskeun yunza'u min unukihim malaikat nyabutan dosa nu ngaji teh tina pulukna jatuh. Matak tong aneh lamun keur ngaji sok loba nu ngareluk. Nya. Eta teh keur dicabutan do. Mata penting ayeuna abi mi HP bisi aya nu ngajina ngeluh antep ke. Sena jongjon dicabutan dosa. Ngan cirina nu ngelukna lila berarti gede dosana gitu. Bahkan bagus anus, saya tahu kieu beat-beat amit-amit. Pangaosan naon ieu teh sesuai tema memperingati Isra wal Mi'raj, momentum meningkatkan keimanan dan ketaatan cangkeul teh tadi dalam beribadah ke kayaknya orang bahas ya. Berbicara soal Isra wal Mi'raj, hampir 15 abad yang silam terjadi satu peristiwa yang menggemparkan umat manusia. Peristiwa yang terjadi di luar nalar manusia. Mun ceuk urang jelekong mah teu kaharti ku pikir, teu kahontal ku akal, teu kaudag ku otak. Satu peristiwa yang hanya terjadi sepanjang siklus perjalanan hidup manusia. Tidak pernah diceritakan ada Isra Mi'raj season kedua hanya satu kali dan hanya satu orang yang menjalaninya, yaitu peristiwa Isra wal Mi'raj Rasulullah. Pertarosanana jang Ustad manawi Isra Mi'raj teh luar biasa kan tenang. Mana cenah buktina hiji. Isra Mi'raj disebut perkara anu luar biasa sabab dina Al-Qur'an anu jumlahna 30 juz 114 surat ternyata hanya ada satu surat yang diawali dengan kalimat subhanallah. Ya iya salah ini kalau bawa batur tenang. Jadi hari lobaan mah moal keung salah teh. Wah ya. Urang garis bawah. Subhan. Ya cenah jang usah dari subhana teh naon saur santri manu ngaji alat eta teh ta'ajub goer sedat anu nyebatkeun ta'ajub goer mubawa. Nu ngaji tafsir mah nyebutna ta'ajub goer mu'tabar. Urang jelekong mah narima asakna we. Ari subhana teh ta'ajub, ari ta'ajub teh takjub, ari takjub teh luar biasa. Di mana-mana urang jelekong manggihan perkara nu luar biasa, maka buru-buru leta kontan nyebutkeun subhanallah. Ibu berangkat ke Pelabuhan Ratu
ratu ningali lauk satungtung deuleu ceuk hate indah subhan. Ibu berangkat ke Pangandaran banyak pemandangan di kiri dan di kanan ceuk hate indah subhan. Bapak nongkrong aya nu ngaliwat bujurna demplon celana merecet indah subhan. Heula cenah make jeung subhanallah kuduna mah astagfirullah ta ieu. Saur Sayyidina Ali Bu, an-nadrul awal minallah wa nadrul tsani minasyaiton. Pandangan pertama yang tidak disengaja itu tidak menjadi dosa. Tapi yang menjadi dosa adalah pandangan berikutnya. Lamun bapak keur nongkrong aya nu ngaliwat ka tempo orang cek bapak teh subhanallah langsung tungkul aman. Ngan beda caritana. Lamun bapak keur moyan udud jarum coklat, kopi kapal api, gorengan haneut. Anak mora bujur demplon celana merecet bodi semek ka hareup. Cek bapak teh subhanallah. Walhamdulillah wala ilaha illallah beda deui ari kitu mah. Aja nu dibaca tasbih tahmid tahlil anger we dora. Naon sababna bongan dibarengan ku hawa nafsu. Mangkane hapunten ieu Bu. Pangna dicaritakeun ge ayeuna mah usul nu kitu teh. Salah kolak. Anjing mesti kasiangan. Oh liburnya. Oh aja 27-nya. Ini tinggal tuh. Tuh masuk. Dasi berkaman aja. Ayo mau so aduh. Awas ya. Tuh di pohon. Awas pangna diobrol teh mangkani usum aya mah kitu teh kan. Orang teh aya mah nemrak di mana-mana. Kapungkur mah abi ngawitan ngaos Sulamut Taufik, sarahna Milqatus Suhud, Sirajul Talibin, Minhajul Abidin. Kapungkur mah abi keur ngaji kaget keur leutik mah. Nah, ieu ulama ngabahas maksiat panon sok pangpanyangna. Padahal baheula mah orang teh maha. Si horeng Syekh Nawawi Al-Bantani sareng Imam Ghazali tos visioner. Otakna tos memprediksi di akhir zaman mah pasti orang bakal nemrak. Maka tiba heula maksiat panon mah pangpanjangna. Da punten baheula mah baheula. Tong bujeng-bujeng buuk parawan rambut nini-nini ge mahal baheula. So baheula nini-nini lamun kaluar teh ieu mah teu make tiung da ciput mah napo. Da baheula mah mun aya imah di jerona aya ciput pasti aya nini-ninian. Baheula mah ayeuna mah ya Allah ya Robbana abi tatangga nini-nini berang-berang jam 12 batur berjamaah salat lohor da ieu teu era moe kasur di hareupeun masjid make kutang unggul. Berkutang teh kutang baheula geuningan geus lecet ka tapak ngarawelan incu. Make kancing teh geuning kancingna ge beda-beda nu beureum nu hejo nu koneng siga tas Agustusan. Jeplak cing teh emak ngawa acuk atuh isin ku batur ih cenah Pak Ustad meuli perhatian lain perhatian sia geuleuh cing teh pusing atuh kapungkur mah Bu ieu Siti Fatimah pami murang kalihna nangis wah Sayyidina Husain da teu langsung dirahu atuh kumaha angkat heula nyanak cai wudu tos wudu sadayana diberesan panto ditutupan neme budak disusuan. Apikna baheula. Ayeuna mah ibu-ibu kadang nyusuan budak dina buruan imah. Palingan tukang kahubulan teu daek ngider. Betah we di dieu. Coba rek sarua aya nu bulan geuningan. Punten Bu. Abi asli di daerah Cikancung. Pami enjing-enjing angkat sakola teh kedah mapai walungan mapai susukan kan 500 meter. Da baheula mah mun abi angkat sakola teu aya ibu-ibu nu wani nyeuseuh beurang-beurang disusukan.
Ayeuna mah abdi bagian pangaosan sasihan sasasi sakali sok uih karorompo eta da batur ngaji teu era ngajajar nyareuseuh jam 8 teh. Ari baheula cenah nyeuseuna di mana? Sami dirinya kan baheula mah penting nyareuseuna teh kan. Ibu-ibu emak-emak teh ngapring jam 3 teh nyareuseuh di walungan. Jam 3 ini mawa beas rek diisikan, mawa baju rek diseusehan, setengah 4 beres baralik we. Nu kenca mawa beas meunang ngisikan, nu katuhu mawa baju tas diseusehan, awakna mah teu dibajuan. Da beak diseuseut pan. Tapi make anu. Anu teh cenah kahanap teu nepi ka luhur teu muni. Da jongjon setengah 4 mah masyarakat masih tibra ngimpi atuh. Jongjon balik teh. An poho meureun pan ari ajengan mah sok rada getol. Jadi jeung masyarakat teu pangi ari jeung ajengan perwis. Si ibu rek balik ka imah ajengan rek ingin ka masjid. Kok teh alas na isi aya ajengan. Eta mah beas meunang ngisikan dialungkeun. Baju meunang nyeusuhan dibaretkeun. Kan bingung cenah ieu beungeut di ka manakeun. Rek anu dilaan dipake nutupan sirah atuh dialungkeun. Gusti nu aku nya si Ecul salamat ajengan mareuwas ade subuh-subuh mangih nu kitu balik geus peot teh Gusti nu aku hiji nu kadua meh terek sok itu gitu ayo mau balang timur nu kadua Jangusan dari Rasul teh Isra nanti mana ka mana sadayana getos terang da ayat nage jelas minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Di Masjidil Haram nu aya di Mekah ka Masjidil Aqsa anu aya di Palestina. Aya nu Madinah untung teu tarik. Kun wae udah teu nyasap teuing ka Madinah mah. Jadi marukana meureun lain Isra merangkeun umroh beunanya. Hari umroh mah mohon Mekah Madinah. Ya kan bae teh nyasar teuing. Ulah dipelongkeun tos si eta ulah gitu. Asa ulah siga urang Garut teuing we Bu. Ieu mah ngaji di Garut, moal dibejakeun lemburna mah bisa aya tatangana. Sing teh Bu Rasul teh Isra teh Masjidil Haram nu aya di Mekah. Ka Masjidil Aqsa anu aya di Pamengpeuk. Eta teh jauh teuing. Gusti aku. Emang aya Bu Masjidil Aqsa di Pamengpeuk marukana ka masjid eta meureun di sono teh. Asa malawading pisan. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ti Masjidil Haram nu aya di Mekah ka Masjidil Aqsa nu aya di Palestina. Nu anehna kan dalam waktu yang relatif singkat laelan dari yang saukur ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa mah teu aneh urang Mekah ge mineng init-initan kitu mah ngan ieu nu jadi pertanyaan teh laelan teh naon lain sapeuting lamun aya kalimah nuduhkeun kana waktu Bu kuncina ieu make alif lam eta nuduhkeun kana keseluruhan lamun make tanwin itu nuduhkeun kana sebagian sedengkeun ayat na laelan make tanwin berarti Rasul Isra Mi'raj bukan satu malam tapi hanya separuh malam berangkat ba'da Isya memeh subuh geus aya di tempat semula teu kahartieun maka Abu Jahal poporongos cek Abu Jahal teu nyangka euy Muhammad tileuletik disebutna Al-Amin manusia paling jujur geuningan sakali ngabohong bea karep ngabohongna make jeung peuting cenah tas init-initan di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa subuh geus aya deui di Masjidil Haram tuh agrah beuceut kan dicicikeun meureun nah make jeung teu kaharti dalamun naek onta di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh 40 hari berangkat 40 hari pulang nah cenah make jeung onta hiji kendaraan paling mahal saat itu onta. Nu kadua hapunten teknologi can canggih, can aya kendaraan bermotor, aya ge kendaraan bermodal nyaeta onta.
maka tolak kubur eta. Oh, serius deui atuh kieu. Oh, perkarosana geus tadi sih. Geus jelas. Oh, di Masjidil Haram ka Mas. Oh. Kemana-mana. Ada. Tapi terus ini marah. Iya. Apa sih? Perkarosana na. Yang Ustaz, nah hanya Rasul Isra beti masjid ke masjid. Kenapa Rasul tidak diisrokan dari rumah yang satu ke rumah yang lain? Bukankah rumah tempat paling nyaman? Kenapa Rasul tidak diisrokan dari pila yang satu ke pila yang lain? Bukankah pila adalah tempat paling indah? Kenapa harus dari masjid ke masjid? Sabab inna buyutallah fil ardil masajid wa inna juwaraha umaruha. Bangunan di alam dunia nu paling dimuliakeun ku Allah adalah masjid. Sahajal ma'anu sok berkunjung ke masjid berarti eta adalah kamu Allah. Matuba liman tatoharo fi baiti kacida bagjana lamun jelema daek ibadah di masjid. Wa haqqun 'alallahi ayyukrima zaira haqqeur Allah ngamuliakeun siapapun orang yang sering memakmurkan masjid. Matang ke bakal aya hatib suara tanpa jirim. Ayana zuwari, ayana zuwari, ayana zuwari. Mana tetangga kami nu sok ngamakmurkeun masjid? Mana tamu kami anu sok ngaramekeun masjid? Ternyata ngabring menghadap kana panggilan Allah, datang sebagai tamu kehormatan, hadir sebagai tamu istimewa. Si horeng nu hadir teh seseueurna urang jelekong wungkul. Amin ya robbal. Ibu hoyong janten tamu kehormatan Allah. Bapak hoyong janten tamu istimewa Allah. Itu bapak-bapak mana? Karena abi tak batin harus bapak-bapak begitu. Dia nggak jawab nanti si gandung ngadat. Kalau nggak jawab dia mah, ya biasa nama ayah sorakan. Mun ibu mau pan benar. Ibu hoyong janten tamu kehormatan Allah, hoyong. Bapak hoyong janten tamu istimewa Allah. Kalau nggak gerem ditanya teh. Jadi ibu-ibu mah dina pangaosan teh pemain inti teh pemain baku pun bapak-bapak mah pemain beku. Jadi cicing tunggul tangan susuh beak itu bapak-bapak dan menuju alit mah bisa ke acara nikah bingung. Nah hanya cing teh bapak-bapak teh gede tanaga tak geuning eueuh sorangan. Kalau ku ibu-ibu, ayeuna mah geus nikah, geus gaduh putra paham. Mejeurna ibu-ibu mah ngajawabna gancang, nemal, natarik, da geuningan ibu-ibu mah bibirna ge capetan, maksud dua. Kalau dua cuman. Apa nanu hiji deui mataran ngilu nemal ceuk. Kemana wae. Wih, ibu hoyong janten tamu kehormatan Allah, hoyong janten tamu istimewa Allah, masuk berjamaah di masjid darat. Urang jujur baik. Dupi, karena jangan di dia mah ibu-ibu biasanya di bumi atau di masjid. Di bumi. Soal sahawe nu ditanya nu mana ibu-ibu. Di dia mah biasa di bumi. Pami memang di Jelekong ibu-ibu biasana salat di bumi, teraskeun di bumi. Da Islam punten asup ka masyarakat tanpa merusak adat. Mata urang taat kana parentah ayah, turut kana pitutur uyut. Lamun di dieu ibu-ibu biasa salatna di imah masing-masing, tara berjamaah di masjid teruskeun siga kitu. Nah, da emang di kapungkurna ge aya kejadian kitu kan. Waktu Rasul dakwah di tanah Thaif, Rasul menginstruksikan laki-laki berjamaah di masjid, ibu-ibu mah geus we salat di imah.
alaikum bil masajid wa alaikum nabil buyut. Lalaki di masjid, awewe di mana? Ngan ibu-ibu ngabring demo ka Kanjeng Rasul. Gusti Rasul nah ieu. Emang kumaha? Meniteng teuingeun ka ece teh baheula keur usum perang awewe tong ngiluan. Ayeuna keur usum berjamaah kalah di titah salat di imam. Baheula mah Gusti Rasul keur usum perang ibu-ibu henteu demo teu diajakan da paham perang mah berat naruhkeun nyawa. Ari berjamaah mah da teu kacaritakeun naruhkeun nyawa. Sok atuh Gusti Rasul idinan titah ka masjid we ibu-ibu ge. Dari perang mah buku berat. Da ibu-ibu mun perang tibatan mantuan kalah ngaribeutkeun. Bapak-bapak mah tarapati nyorat ge sakali nyorat teh Pak perang siap tembak Pak. Geunah. Bu perang bu hayu. Tembak dor riweuh. Mata ibu-ibu mah teu diajakan perang mah. Tah palebah berjamaah mah ibu-ibu teh demo. Gusti Rasul da berjamaah mah teu naruhkeun nyawa. Lamun perang mah kaharti, ka mana si bapak berangkat ke medan perang. Geuning teu balik deui, gugur di medan perang. Kunaon tertembak musuh, jelas. Sugan berjamaah, ka mana si bapak berangkat berjamaah ke masjid. Geuning teu balik deui, gugur di masjid. Kunaon kata brakeceng, baheula gitu. Bapak-bapak mah dititah ke masjid. Tah, ngan tetep ibu aturan mah teu bisa dirobah. Berjamaah di masjid mah ganjaranna 27. Di imah mah ganjaranna ngan ukur bari eta ge lamun bener maca Pak. Timpang pisan. 27 jeung hiji. Ibu hoyong, ibu netepangan di bumi, solangan, tapi ganjaranna 27 bahkan lebih siga nu berjamaah di masjid hoyong. Gampang jeung ibu-ibu mah. Kumaha carana ngomong adan, datang waktu sholat, salaki senang ka masjid. Sakitu bejaan. Datang waktu sholat teh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Si ibu teh, Pak adan. Mohon cek syahadat lutan. Iya. Ada bedegong nih saat kira ya. Aduh, ya Allah. Lain gitu Pak. Apa kurang kayak raja baru ngal tahun piraku kedul agar matu. Ayolah ke masjid. Oh, kela kacai heula. Salaki kacai, ibu tong geh keur ngilu kacai. Keula cenah. Kemana itu kirana? Ibu mah siapkan perlengkapan untuk suami yang hendak pergi ke masjid. Salila salaki dicai teh ku ibu teh siapkeun kopeahna nu pantes bari meujeuhna. Siapkeun bajuna nu pantes bari meujeuhna. Siapkeun sarungna nu pantes bari logor sarung makade. Kade mah bari sarung meujeuhna. Bilaku salaki berjamaah make sarung bantal. Cuma gacok ini ke masjid. Siapkeun engke salaki kaluar ti cai saur ibu teh Pak kantun naho berangkatlah suami menuju masjid dengan perlengkapan yang ibu siapkan, maka apapun kebaikan yang suami ibu lakukan di masjid ibu ge kabagian. Salaki ibu berjamaah di masjid, ibu di imah salat sorangan ganjaranna 27. Salaki maca Al-Qur'an, ibu di imah ulang-ulang kabagian ganjaran. Tuh kena jadi awewe. Bahkan aya leuwihna tina naon ganjaran nyiapkeun perlengkapan yang suami nu bade ka masjid. Geuna. Asal jang usah da salaki ibu mah kumaha atuh geus kolot percuma digadang ge moal jadi kasep. Ieu dari ka masjid mah sanes kasep jeung henteuna tapi pantes. Ya bersih, cocok. Pan ayatna ge fudu zinatakum inda kulli masjid cek santima dua majazmur salah dirinya di mana reka masjid pakai pakaian anu pantas anu rapi. Ieu masalah geus kolot teu dikaulaan batur mah berjamaah teh meuni rapi, make batik, make gamis, make jas, make koko. Ih jujur salaki urang make baju hadiah 3 roda. Sarung pakai dijing taplak meja. Sorban patukeun jeung lak mangkok.
ku urang siapkeun engke uih di masjid awas ya bisi ibu bingung kayak cenah ngamalkeun naon asa harese kieu nu gampang dari nyiapkeun suami bajuna perlengkapan apa berat bu ieu nu gampang ieu bapak turutan Rasul ibu turutan Siti Aisyah gampang ieu pangkat model abdi wae geus 5 tahun yang mampu ngamalkeun nah henteu babari bapak turutan Rasul nah kumaha kitu jang Musa dari Rasul bapak pamintos netepan Isa teh tara toloheor langsung uih ka bumi sumping ka bumi teh Rasul mengetrok panto bari maca salam assalamualaikum duh Rasul mah kalimah sorangan ge sopan ibu turutan Siti Aisyah nah kumaha kitu Siti Aisyah mah pamintos netepan Isa tara jauh dina lawang panto bahkan Siti Aisyah mah bu sering calik kieu tah bari jarane kana panto ieu cangkeul lain cangkeul menyapertikeun jarane we kieu kana panto supaya naon supaya ketika Rasul ngetrok maca salam bisa langsung tatih langsung dibuka sobian Pak abi kitu 5 tahun abi pada Isa teh abi uih di masjid ka bumi teh diketrok ku abi assalamualaikum cetrek dibuka we ku sorangan ada teuing pengajian teh kumaha kahayang mah siga Rasul diketrok assalamualaikum dibuka ku Siti Aisyah kumaha saur Rasul baiti jannati rumahku adalah kenapa Rasul menyebutkan rumahnya bagaikan surga? Apakah rumah Rasul besar? Tidak. Apakah di dalam rumah Rasul banyak perlengkapan mahal dan megah? Bukan. Lalu kenapa Rasul menyebutkan rumahnya bagaikan surga? Karena di rumah tersebut ada satu istri solihah dan satu istri solihah mampu menandingi 1000 bidadari surga. Hari eta cenah bojona jang ajengan nah terapang mukakeun ka pungkur mah osok bu. Pungkur mah ayeuna mah pangatara teh ridu. Abi asa katos ka dieu nya ngaos teh poe. Tah kapungkur teh abi putra teh nembe 2. Ayeuna mah ye bade genep. Dari bari anu cikal teh kakak kelas 1 SD. Mata pun bojo teh ridu rimil da ayeuna mah. Maka ayeuna mah abi nu ngetrok, abi nu salam, abi nu ngajawab, abi nu muka. Pas dibuka pantot teh jeng-jeng. Pamajikan teh geus aya di barudak. Ya Allah, anu kalima nu bungsu di ais, bungsu sementara panuju deui. Anu kaopat dituyun, nu katilu muntang kana sarung. Nu kahiji jeung nu kadua parasea. Dengan lipun bojo make daster Pekalongan. Sedih teh. Boh acak-acakan sepeda pak jadu ora ya. Gusti aku. Pada kumaha tuh? Ku abi ge pernah ditawisan bu. Cing teh boh, ieu tingali budak geus loba geuning. Tos we di KB. Pokna kumaha? Tong di KB. Gaskeun we. Atuh deuleuh ya Allah, angkeun beda kahayang. Dewasa abi mah da emang tilu hurang seueur. Anu dewasa pas nukat tilu pas beres corona tuh ya Allah. Beres corona nu ngonang teh ngabaredokeun. Ari beres corona ngaronang deui. Upikeun kaputbat eta mah onangan cing teh kan abi mah tara sapenting dua kecuali nu deukeut. Pacenah wayahna. Balik jam 2, balik jam 3 sare. Teu lila pun bojo beuneuh deui. Bingung atuh. Siapa eta deuneuh deui mohon. Cenah jeung beuneuh. Atuh kan beda aya salahina. Lain kitu cedepan balik jam 2, balik jam 3 boro-boro tua poe langsung sare. Heeh, cenah penting mah hari eta pada lobor. Geus poho ari beurang mah. Awas ya, buatan bu, turutan. Kan? Turutan Rasul jeung Siti Aisyah lain turutan Rasul. Turutan kalau gitu baik. Oh.
Nurutan Rasul jeung Siti Aisyah enjing praktekkeun Pak tong diengkekeun sok hoream deui. Enjing pada Aisyah ku bapak ketrok pantau. Assalamualaikum. Ku ibu buka. Waalaikumsalam. Cek salah kitu. Si bedul eling. Ulah kitu atuh kuno atuh dikitukeun mah. Ngan wayahna sing eling duanana aya kada ya. Sebab mun eling salah sajina bahaya. Hanas ibu tos nurutan Siti Aisyah. Tas tempat Isa menanti di balik pintu nyarane kana panto berharap suami datang mengetuk pintu dengan membaca salam. Hari salakina tas salat Isa rusuh panto ditajong atuh pamajikan ngagulutuk pamajikan teh nangtung bari nyekelan bujur salakina molotot sia naon hesa panto Pak gila naon ieu Aisyah Pak salakina ngaguleung ari sia kunaon ieu Aisyah Pak salakina ma eling Aisyah pan ge leutik ge mama eti Pak jadi Aisyah sanes kitu bapana pan kamari teh tas rajaban di Al-Kausar emang teh nyobaan mraktekeun ilmu sautak saeutik hayang nurutan Siti Aisyah menanti suami kembali dari masjid dengan duduk di balik pintu salakina ngahuleung Gusti nu agung ieu pamajikan elmuna saeutik ge geuning diamalkeun ngajerit dina hatena Gusti enjing mah abi rek nurutan Rasul rek diketrok pantot bojona ge sami dina hatena ngajerit Gusti isuk mah sudi kudu dihungkeuna pantot bojor ke talapo maka enjing nama dibalik salakina mah geus ketrok bae assalamualaikum pamajikanna kalah kieu ada sinetron aduh assalamualaikum ada salaki kisah sangaleun geus 18 kali assalamualaikum udah rumah salah teh kamari teh pamajikanna jongjot geus beres sinetron angeusan kakara TV di pareumah kadenge we nu uluk salah atuh tiung teh dipageuhan baju teh dikeprukan dirapihan lompat ka ruang tamu lalaunan panto teh dibuka meuni sopan waalaikumsalam sudah desa si jadol teh sia sarua teh welingna ieu mah awas ya ibu mah gampang kumacana pamisalaki nuju teu aya budak cenah ka masjid budak ini ka masjid ganyaran beunang berjamaah tuh tah tinggal bapak-bapak kayak cenah jangusan mun bapak-bapak kumaha bisa teh siga ibu-ibu ngirimkeun ya budak cenah ka masjid bapak marek di imah we kaya hapunten promo tersebut hanya berlaku untuk ibu-ibu Pak hapunten jangan bapak-bapak mah teu acan tiasa pun teu nyaang abdi di dituna atau sakitu teu nyenakakeun pada kawan jelek hapunten Pak hapunten bapak-bapak mah wajahna ka masjid sok sanajan tahun ayeuna mah ka masjid teh leuwih berat Pak nah henteu berat Isya 7:30 Persib jam 7 eta beratna mah Pak tuh mengganti halus Persib teh puncak Pak kemarin pan menang lawan Persija kebenaran Borneo na eleh ku Persita 2-0 jadi menang ka hiji berat apa abi Bobi cakat ka GBLA kan mung 13 menit ka GBLA abi gaduh rerencangan bos Darko tukang ngicalan kaos Persib sareng karcis Persib ya abi sok nawisan cenah bisa rek lalajo cenah aya karcis mah di abi cek abi hayu kali-kali susurupputan daerah ku masyarakat efek kok teh pagi cenah ajengan-ajengan resep main bola bingung cak kita nyawa satu kang daripada akang main bola teresep jadi ajengan henteu asal kalau gitu kan segala ulah aduh oh itu ya
wayahna bapak-bapak mah ka mas. Nah, hariwang sabda Rasul dugi ka jelekong naudzubillah. Saur Rasul sayati alan nasi zamanun. Akan datang suatu zaman pada umatku yang mana pada zaman tersebut yatabahaunal masajida tsumma la ya'murunaha illa qalila. Engke maya di akhir zaman bakal kapanggih satu fenomena luar biasa ketika masjid paloba-loba, masjid pa alus-alus, masjid pa indah-indah, masjid pa badat-badat, tapi sayang seribu sayang tsumma la ya'murunaha illa qalila. Masjidna beki loba nu geus siana teuing ka mana. Di akhir zaman bakal kejadian masjid siga pasaran daek nyeuna sieun geus siana mau ke masjid teh ayeuna geus terbukti kan di mana kapungkur masjid raoseun siga kieu halaman buat kalega kieu ayeuna mah sisina ge di tembok kapungkur mah kunaon mobil luhurna ge ayeuna mah tingali nganggo GRC sagala rapi-rapi baheula mah ku hateup cacangna ieu mah neon sakitu gebraina baheula mah kunaon ku cempor balik ngaji teh beak atuh halis teh kahemu korong hareuteun bari garing ya Allah ngeri ngaji baheula hanapna ayeuna mah di keramik teu cukup ku keramik di karpetan di hipu-hipu meh naon meh jamaah betah ibadah di masjid. Tapi tingali ayeuna ibadah teh eueuh nu betah. Imam lila teuing we tarawih diomongkeun. Pusing nu aku. Moal jadwalkeun. Da baheula mah baheula boro-boro di keramik di karpet atuh. Ku padengah ngahaja di karpet teh meh baretah tapi nyaan beuki hese. Baheula mah ku palupuh ku awi di dagoran. Dicieun ampar masjid, ditincak teh malarat. Tapi dah baretah baheula mah sujud gede pekat ceurik pas cengkade nyengir si horeng kumis kacepet. Ai sugan teh husu. Kira sugan teh lila teh husu beureum bingung ieu ngangkatna kumaha. Haripuh ya. Beda suasana. Baheula mah masjidna handeuteun di jero masjid barudak ngaos diajar alif-alifan ejah-ejahan ka ajengan. Bapakna ge pada magrib teh teu barali, aya nu di pojok kiri muterkeun tasbih wiridan, aya nu di pojok kanan maca Al-Qur'an, aya nu di luar ngopi udud nungguan budak ngaji ka ajengan. Baheula ayeuna mah beda. Masjidna ti ieu sisi masjid baheula mah Allah wujud